Nah. Tempo Mang Yadi bari make headset gede sama mata hideung. Ya, Heuh nya. Kenaon sih? Leukebutan we kitu. Kenaon nya? Kayaknya rada stres ya nya da. Henteu ah, kan mainnya gitaris ngadengekeun lagu juga nama. Ah, aing mah stres, aing mah stres. Sugan ke urut kamari teh eleh togel. Heueuh sih bisa jadi. Nya, ya teh kikituan wae. Coba. Urang sampeurkeun we. Heuh, ayo, Gitu we. ayo. Sampeurkeun yuk. Mang. Mang Yadi. Mang. Mang Yadi. Mang. Mang Yadi. Eh, Ari. Geunaheun kitu kikituan. Kieu laguna. Lagu naon sih? Lagu reggae, arah resepna reggae teh lah. Lagu reggae. Heuh, nu zaman ayeuna biasa. Ada sugan teh di tempat di kajauhan mah lon jelema stres. Ye. Cang ge gitaris ieu mah suka ngadengekeun lagu. Wah, yang make nu kieu mah dumuk jelas. Eh, coba ngasaan urang. Ngasana. Eta yang Pangkues yang ngasaan. nginjem yang nyaho lagu Oh. reggae teh. Kan cek sebuah kaduhung ya, jajal. Eh. Aing mah. Buset, bener. Ya. Reggae men. Mantap. Mantap. Naheun bener. Ya, semua gagal lah lagu ieu mah. Coba aja tuh ring, ngasaan. Hah? Coba aja. Kedeung lah kedeung. Hah? Ide. Kedeung. Eh. Set lagu naon sih euy? Reggae. Nah, Naheun hayang ngasaan. Eh, coba coba coba. Hayang wae lah. Aing lah. Eueuhan. Ye. Wah, cenah. Eueuhan oge. Wah, di mana? Eueuhan naonan? Eueuh laguan? Tuh Emang laguan. kita tadi ge eueuh aing laguan. Goblok.